kecintaan lelaki ke istri mengabaikan dzikir ke Allah dalam pengertian mengabaikan hukum batas-batas halal dan haram. Itu sadaya nikah jadi halal, ternyata harus nikah yang mengikuti rukun dan syarat yang digariskan ku Allah sareng Rasul. Berem di urang manu berem panon telen khotib saha coba jamaah lah di urang berem panon juga nilem gitu tah. Wala sautuhu Rasulullah malah munhut bata tarik sorana teh wastadda ghadabu sigan keur ngamek ka'annahu mudhiru jaish seperti komandan tentara. Nggak tinggali di mana ya komandan tentara nyiapkan pasukan jika khotib. Bahasana jelas, keras, tegas. Syup, gerak. Coba lamun komandan nyiapkan pasukan leles maya jika khotib. Perhatian seluruhnya. Siap, gerak. Jika ada tentaranya gitu terus nggak loler. Ya macam komandan dari THS. Pada wargi, langsung dari karena pokoknya tadi. Tak iya cek sim kuring masih gak nama. Kenapa dakwah sudah sedemikian semarak, tapi hasilnya belum menggembirakan lantaran nu tadi teh. Kondisi umat Islam itu ekonominya lemah, pendidikanana rendah, sehingga apresiasi penghargaan terhadap nilai-nilai agama juga menjadi rendah. Malah para wargi masyarakat dengan kondisi sosial seperti tadi, ya miskin, ya bodoh, itu sangat rentan, sangat mudah untuk dieksploitasi, dijadikan modal, dijadikan alat untuk harokah irtidad, gerakan pemurtadan dan gerakan politik. Maka diurang seueur umat Islam anu malurtad nu kalaluar tina Islam hanya dengan iming-iming materi keluar. Kemiskinan umat Islam tuh diperalat ku batur. Malah di Semarang pernah ada kejadian. Umat Islam nu mariski nu teu baroga imah dibagi imah. Diangsur, memang rumah nama ya kaasup tipe RSSSST. Rumah sangat sempit, sisi susukan segala susah. Tapi panginten keur anu teu boga mah imah sesederhana apapun akan lebih baik daripada sama sekali tidak punya. Better little than never. Lebih baik seeutik daripada henteu sama sekali. Imah tersebut teh diangsur, angsuranna teh murah dengan 50 rupiah saminggu. Tapi nu berat teh syaratna harus dibayar poe ahad di gereja. Eta mana lian wungku supaya daya ke gereja didoktrin. Ini nu cek sim kuring tadi kemiskinan umat Islam, kebodohan umat Islam sering diperalat untuk gerakan pemurtadan atau gerakan politik. Di urang penduduk Indonesia mayoritas beragama Islam, tapi kunaon setiap kali pemilu nu menang partai sekuler nu teresep karena Islam. Ini persoalannya antara umat Islam tebutuhan kulantara anu miskin nu bodoh mah tebutuhan program, tebutuhan cita-cita, nu butuh teh pangabutuh uing ayeuna kacumbonan teh asa dibagi duit 10.000 sewang pilih, bagi kaos pilih. Maka ayeuna contoh sederhana we, satu desa rek aya pemilihan kepala desa. Calon aya 2, nu hiji insinyur pertanian di Universitas Pajajaran, nu hiji pengusaha. Masyarakatnya bodoh dan miskin umumnya, pendidikannya rendah, ekonominya lemah. Ia mah insinyur mah punya program membangun desa ke depan tuh begini, tapi itu bukan duit. Ia mah pengusaha, teu boga program, nu boga teh duit. Cik bapak-bapak bisa nebak mana nu menang? Pengusaha. Soal masyarakat anu miskin dan rendah pendidikan mikirna teh pangabutuh ayeuna we nu pragmatis.
bagi ada 10.000 sewang isuk milih pengusaha mikirnya deh kia tuh si iya mah can jadi lurah can jadi kepala desa geus nggak bagi duit komo engke geus jadi kepala desa nipu ka urang teh tidak pernah berpikir sejauh itu. Iya nu dimaksud ku simkuring gerakan politik nu matak di urang mah mun pemilu teh masih tetep ya nu bakal menang teh partai anu gede duit bukan yang punya program bagaimana membangun bangsa ini ke depan. Numawi dakwah di Indonesia itu tidak cukup sekarang itu hanya dengan lisan, omongan melalui mimbar, dengan tulisan melalui media massa, tapi harus simultan bersama-sama dengan lisan, tulisan, dan perubahan struktur sosial ekonomi dan pendidikan masyarakat. Numawi ayeuna kunaon atuh banyak ormas-ormas Islam mencoba membangun jaringan pembangunan pengembangan ekonomi masyarakat muslim, perbaikan pendidikan lantaran memang persoalan anak masyarakat yang lemah ekonominya, rendah pendidikan anak, di samping sangat mudah dieksploitasi, diperalat untuk gerakan pemurtadan dan gerakan politik. Oge biasana di tengah masyarakat siga kitu mah sangat rentan, sangat rawan munculna patologi sosial, penyakit masyarakat, prostitusi lah, perjudian, pemabukan, broken home, rumah tangga peberantak. Jadi para warga iya kondisi iya ku emutan manu jadi masalah. Kenapa dakwah di Indonesia sudah sedemikian semarak tapi hasilnya tak akan menggembirakan. Upami dikaitkan sareng ayat nu tadi la tulhikum ulah mau pohokeun marane ngudag harta nepi ka poho dikir ka Allah tah simkuring mah hariwang teh para wargi urang kaasup keneh ngalanggar larangan Allah tadi dalam wujud nu kumaha. Contoh nu kahiji tadi mah ini subuh balik peting nepi ka cu salat nu 5 waktu jumaahan teu kaburu ngaos teu kabujeng eta mah sama sekali ninggalkeun ibadah teh. Ari urang mah insyaallah ieu teh ari ibadah mah kaburu keneh nya salat nu 5 waktos dipidamel keneh jumaahan dipidamel keneh ka ngaos kabujeng keneh ngan sakapeung mah ieu teh sawareh nama salat geus teu kabagian tanaga. Ya, da buktina salat oge bari heulai we. Wah, kitu we. Wah, malah sakapeung mah salat isya jeung subuh mah bari nunutan. Bilih kalebet nu tadi teh urang teh ngudag-udag dunya nepikeun ka waktuna urang ngalaksanakeun kewajiban jeung Allah geus teu kabagian tanaga, teu kabagian suasana fresh, suasana segar. Bilih ieu mah tadi oke ngajagi kaasup pelanggaran nu tadi. Nu kadua para wargi dalam pengertian lupa dikir ka Allah teh lupa hukum. Nabi kantos masihan warning peringatan. Ya'ti 'alan nasi zamanun la yubalil mar'u ma akhadha minal halal wa minal haram. Bakal datang ke umat manusia di mana umat manusia cek Rasulullah sudah tidak peduli lagi urusan harta teh nahi teh halal nah haram alah pokokna mah duit sikat. Ieu mah ngudag harta lupa dikir ka Allah dalam pengertian lupa mengabaikan batas-batas halal haram hak batal hukum-hukum Allah dan Rasul. Urusan lelaki jeung istri tadi ke depan resep teh kana 3 perkara duit anak harta ka istri mun istri ka lalaki dina Islam dibolehkan hanya melalui pintu pernikahan oge yang memenuhi rukun dan syarat nu parantos ditetapkeun ku Allah sareng Rasul. Margi di zaman jahiliyah para wargi da geuning seueur istilah nikah tapi diharamkan di dalam Islam. Seperti saya disebut nikah istibdo. Nikah istibdo mah seorang lelaki menikahi seorang istri tapi cek kasarna mah sanes angoeun tapi jualeun. Jadi ima lalaki nikah ka istri teh rek meres gitu, memperdagangkan si istri. Meureun suami namun ayeuna mah bertindak sebagai germo atau sebagai bodyguard.
Atanapi nu sebat nikah istibdo teh kieu. Seorang suami ningali aya lalaki ku kekernya. Ningali Mike Tyson misalnya. Si leher beton kuat awakna teh pan tinjuna dahsyat gitu nepi ka kamari ge tinju pan dina TV can 3 menit geus ngajongkeng teh menyate da musuhna teh mikir salakina teh hayang teuing boga anak siga saha si Tyson gitu terus eta teh si istrina teh diantarkeun sina nepungan lalaki eta ulah kabalik sia can boga can hamil mah ti lalaki tersebut eta teh disebutna nikah istibdo. Di urang udah magarut nu gitu teh. Tapi di urang kita aya kecenderungan ayeuna. Di tengah krisis ekonomi yang berkepanjangan, ketika banyak institusi ekonomi, lembaga-lembaga ekonomi, perusahaan-perusahaan pada bangkrut, seueur suami yang di PHK, diputus hubungan kerja dengan dalih rasionalisasi, sisa laki kehilangan pekerjaan, otomatis kehilangan penghasilan, sementara pangabutuh hirup sanes anger ayeuna mah namahan desa segala naik komo ku BBM naik mah makanya pemerintah teh berencana mau mencabut subsidi BBM seluruhnya ayeuna namanya dicabut 12% ieu teh 12% subsidi bensin teh 44 triliun dicabut 12% berarti dicabut 800 miliar berarti pemerintah teh masih mensubsidi BBM teh 43,2 triliun dalam mulai dicabut kabeh mah berarti 600 10%. Berarti lamun harga bensin kamari 1000, lamun yang dicabut sadaya mah engke teh saleter janten 6.000 600. Wah kaciptanya para warga. Bari nu 600 miliar ayeuna teh cenah rek dibalikeun deui cenah ka hanap kanu miskin duka kumaha carana cek simkuring mah lieur we lah. Gitu. Anu 600 miliar macan karuhan nepi ka masyarakat miskin teh tapi harga-harga mah terus para rinah pan ayeuna teh. Ngan jelas para wargi tungtungna teh kulantaran salakina teh neangan pagawean sajen hese penghasilan teu boga ari pangabutuh meningkat istrina dijual. Mungkin semacam nikah istibdo di zaman jahiliyah. Aya nu disebut nikah istirok. Nikah istirok mah beureun mun di urang mah naon nya? Atau istilah poliandri. Seorang istri punya suami banyak. Engalkeun di Mesir aya. Seorang wanita diseret ke pengadilan lantaran boga salaki 4. Ditanya di pengadilan teh alasanna naon? Mupangna boga salaki 4. Nah, cenah ieu lalaki meunang uing henteu. Ieu baru disebut di urang mah hak Eman Suparman teh. Emansipasi. Aya disebut nikah mubadalah. Nikah mubadalah teh di Indonesia mah disebut group family. Saimah teh lalaki 5, istri 5 campurna bergantian. Lamun boga anak dianggap anak bersama. Mungkin mah ka SD teh aya budak daftar sesorangan. Tanya ke kepala sekolah teh jang saha bapak bersama. Rereongan. Aya disebut nikah jama. Nikah jama mah kakak beradik diwayu dihijikeun. Aya disebut ittihadu ahdan malah dina Quran. Eta mah di Indonesia disebut extramarital sex. Di samping kagungan bojo anu sah miara awewe teh dinikah. Di urang kusuma ieu teh. Terutama di kalangan jutawan da. Di kalangan sangsarawan boro-boro miara awewe atau miara seengge hese. Eta teh nikah. Malah Nabi pernah membolehkan nikah mut'ah. Nikah sementara tapi kemudian diharamkan. Kanjeng Nabi kantos ngintun para sahabat pergi ke medan perang anu lokasina jauh memakan waktu berbulan-bulan. Panginten pertimbangan Nabi daripada terlibat perbuatan dosa diizinkan menikah sementara kepada wanita setempat. Tapi ternyata setelah dievaluasi rupina
dampaknya negatif, maka kemudian nikah mut'ah itu diharamkan sampai hari kiamat. Dina hadis Muslim Rasulullah ngadawuh, ayuhan nas inni qad kuntu adzantu lakum fil istimta'i minan nisa wa innallaha qad harrama dzalika ila yaumil qiyamah. Wahai manusia, kami pernah ngamenangkeun kamarane nikah mut'ah, nikah sementara. Tapi kemudian Allah telah mengharamkan nikah tersebut sampai hari kiamat. Mung dina agama Syiah, ajaran Syiah, nikah mut'ah itu dilestarikan. Mali dianggap ibadah para wargi dina Syiah. Nikah sementara teh. Aya hadis Syiah, disebut hadis Syiah lantaran tupuguh ti mana mimitina. Lamun tiasa mut'ah sekali kedudukanana sami sareng Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib. Lamun nikah mut'ah 2 kali kedudukanana sami sareng Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Upami nikah mut'ah 3 kali sami sareng Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Berarti beki sering mut'ah mungkin naik kedudukanana. Mata ulah kaget mami di Jakarta, di Bandung loba remaja mahasiswa tertarik dengan ajaran Syiah. Sigana mah sawareh nama kabita kunaon ku mut'ah. Malah di kalangan remaja sareng mahasiswa mah disebut lagi nikah kontrak. Margi ieu mah nikah teh tanpa wali, tanpa saksi, tanpa talak, tanpa iddah, tanpa waris. Pamagat teh jeung istri paharep-harep duaan. Saksi nama AMR ge bisa cenah. Teh wali cek salakina cek lalakina teh kieu nyai akang nikah ka nyai mas kawina 10.000 rupiah saminggueun. Cek istrina teh nampi gas jalan we saminggu mah misah we teh talak da waktu nikah lagi pakai waktu nu matang disebutna nikah kontrak teh. Idah nih istrina teh sore anu kontrak nih jalan atau dituluikeun kontrakna bikin kontrak baru siga garasi we gitu tah. Kumaha lamun boga anak lah duka siga nama anak bersama dia udah tepuguh di mana ieu teh. Mungkin ulah kaget di beberapa kota besar ada wanita berbusana muslimah tapi punya penyakit kayak WTS, penyakit gonorhu, penyakit kencing nanah atau spilis. Lantaran naon ganti-ganti pasangan. Yang ada WTS mah merasa berdosa, ari nu di jilbab mah merasa tidak berdosa. Dah kuring teh itu ngalaksanakeun syariat agama. Ieu nu berbahaya. Tak itu sadayana ge para wargi kecintaan lalaki ka istri mengabaikan zikir ka Allah dalam pengertian mengabaikan hukum batas-batas halal dan haram. Itu sadaya nikah jadi halal ternyata harus nikah yang mengikuti rukun dan syarat yang digariskan ku Allah sareng Rasul. Nyai di urang mah insyaallah dari kawal ku KUA meureun jeung ustad ajengan kiai ngan ayatna teh aya kecenderungan nu prayogi diwaspadai teh di urang teh pernikahan teh ari rukun syaratna mah dipenuhi ngan sering lebih menonjol kene adat istiadat. Nah, nikah teh tinimang Islamna. Man nikah teh aya adat Minang, aya adat Bugis, aya adat Betawi, adat Jawa, adat Sunda gitu dan sebagainya. Contohna mah kieu we. Cim kuring kantos diulem khutbah nikah oleh konglomerat nikahkeun putrana, putrina istri. Nah, aja datang ka rompok teh, jelema teh nu beunghar teh. Tuh ternyata mau upacara adat Sunda. Jemput panganten aya ngausi lengser teh. Wah, ugal-igal di tengah jalan aya sajam mah diantep we. Nu hadir sawarehna geus kesaleun gitu. Tapi pasim kuring khutbah nikah ngawurukan mekelan calon panganten nu rek ijab kabul kakarek 10 menit geus ditael ku protokol teh. Pak Ustad, ulah lami teuing. Cek sim kuring tadi si lengser sajam tuh. Teu ditoel. Padahal eueuh ti Rasulna, nah cek anu aya ti Rasulna kakarek 10 menit geus ditoel. Moal cek sim kuring teh. Dar we 3-4 jam.
karep keseleun oge lah ngarah tadi onang deui cek pikiran. Tapi anjing nanti sesadu tah konglomerat teh karena rombong ustad punten we terus protokolnya nyawanan ceng bae haji lah. Tah sakabeung mah para wargi ari adat mah dibiarkan sedemikian rupa anu aya ti rasulna malah dibatasi. Cenah meunang teu nikah make adat cek kuring mah selama itu adat boleh. Nu teu meunang mah di urang mah aya nu disebut adat tapi sabenerna mah lain adat. Nah, sebab cek kaidah usul fikih mah beda antara adat jeung ibadah. Al aslu fil adat makulul makna. Nu disebut adat mah kudu kaharti ku otak. Nu teu kaharti ku otak mah sanes adat. Al aslu fil ibadah ghair makulul makna. Nu teu kaharti ku otak mah itu disebutna ibadah. Sok sim kuring we naros kay bapak-bapak kay ibu-ibu. Naon sababna pangna urang dahar? Sabab lapar. Nah make sare sabab tanu kitu adat aya alasan. Ibadah contohna teu kaharti ku otak. Naon sababna? Ari anu batuk bujur, ari anu diwuduan baca. Sok naon jawabanna? Ahti dituna we gitu. Da cek otak mah pantesna nu batuk bujur nu dikumah ge bujur gitu. Nah amat banget. Nah sujud teh kudu tarang we kana taneuh, meunang teh nyokot taneuh kana tarangkeun. Oh tuh bisa nak di dituna we gitu. Itu ibadah teu aya alasan para wargi. Salat lohor sabaraha rakaat? 4. Subuh 2. Cok rarawaskeun cek pikiran nih cek otak tadi ge cek nafsu mah komo lohor teh tengah poe keur hareudang jaba loba gawe dibere 4 ari subuh geura urang teh salse bari meunang ngalawan tuluh teh hese eta teh celek 2 da pantesna mah cek otak tadi ge lohor ti beurang ereng-erengan panas loba gawe hareudang 2 kitunya subuh salse eueuh sanes 4 boro-boro 4 2 ge seuseut kapan kabareurangan wae subuh teh cacak 2 komo dibere 4 nah ahti dituna we kitu tah itu ibadah para wargi. Jadi benten disebut ibadah mah teu kaharti ku otak, disebut adat mah kudu aya alasan. Naon sababna pangna urang dahar? Sabab lapar. Nah make sare sabab tunduh. Naon sababna panganten make kudu nincak naog? Ayo, jawabanana naon? Sanu tiasa ngajawab. Kan? Oh cenah adat. Justru disebut adat mah kudu aya alasan. Naon sababna panganten kudu nganinjak naog? Sakilo. Nah henteu nincak one atau tahu. Di Sumedang mah nincak tahu we lah enteng. Jeung kunaon ngan hiji teh sakilo? Teu jawaban tanu kieu hese para warga disebut adatna sabab teu aya alasan. Engke siga nu tadi teh naon sababna ari nu batuk bujur nu dikumah banget. Kaasupna menjadi sebuah upacara ibadah. Papai di mana tuh itu mimitina teh? Geuning para ahli perbandingan agama mah mere jawaban si mana horeng eta teh pengaruh Hindu. Dina agama Hindu aya dewa anu ngaranna teh Dewa Kuluntung Waluh. Terang waluh? Piraku? Bunya waluh bu? Bukan naon ngaran asli nama da eta teh cenah ceuk sasakala nama disebut waluh teh waktu walana datang ka urang ningali tah buah eta ari tangka leutik gitu ari buah badag ceuk walana teh waluh. Oh cek urang dieu teh oh ieu teh waluh cenah kitu eta teh aya istilah waluh teh. Duka soheh duka doib kenelah da lain hadis lah.
Nah nu jelas ieu mah dewa teh disebut kuluntung waluh lantaran awakna nguluntung siga waluh teu leungeunan teu sukuan. Ieu mah dewa teh tanpa daksa. Kulantaran tanpa daksa jadi daharna teh cenah si kuluntung waluh mah nganalkeun sasajen. Sasajen teh tina sasajen pasantrian, pasantren, kaputrian, kaputren, kabupatian, kabupaten, kuncian, kuncen teh lain penjaga kuburan nu nyakel kunci eta kuncen. Penjaga sekolah nu nyakel panto sekolah eta teh kuncen. Kajajaden, sasajen. Umatak cenah orang Hindu mah lamun dahar naon we teu dipicieun saeutik keur saha keur si kuluntung waluh. Cok mami bapak angkat ke ditu ka Bali. Urang Bali mah dagang rampe, kemang keur sasajen, sacecempeh, sanyiru leutik, satampah. Modalna teh paling 50.000. Dagang acan. Kok mau make ngitung batik. Tapi keur dewa geus diheulakeun sapisin. Oh nya keur si kuluntung waluh teh. Nya urang mah tukang dagang teh batik geus loba hayu we Jakarta dihitung we dipiga we mantap. Sakampung mah. Unggal aya ustad anyar hayu nanyakeun jakat tijarah. Hiji mangsa mah ditoel kunaon unggal aya ustad anyar ngananyakeun deui tijarah. Heuh sugane cenah ti ustad ieu mah murah. Urang Bali mah teu dagang acan geus diheulakeun keur dewa. Asup lalaki anu rek nikah cenah kudu mereh sasajen keur si kuluntung waluh. Carana teh ngaliak nok sakilo hiji cek sim kuring kagok hiji malah mending sakilo ngarah wareg sugane olam. Tah model kieu para wargi nu urang peryogi teh bilih kalebet eta nu tadi teh tulhikum mopohokeun deui dikir ka Allah dalam arti mengabaikan batas-batas hukum Allah. Lajeng dina surat Al-Kahfi ayat 4 Allah dina tungtung eta ayat nguningakeun wal baqiyatus sholihat khairun inda rabbika thawaba wa khairu amala. Harta jeung putra nu dititipkeun dina kasolehan eta mangrupakeun cengcelengan, tabungan, simpenan, sampeureun jaga nu utama sarta pahalana kalintang utamana di sisi Allah. Jadi hartosna mah anak itu urang ge nyaah ka putra, ulah kan ukur nyaah kana lahirna wungkul. Ayeuna mah seueur ibu bapa teh ngaraos cumpon nyaah ka budak lamun geus bisa mere jajan, mere dahar, mere pake, awakna sehat. Pada cek Allah nyaah kanu jadi anak itu mesti lahir batin ya jasmanina ya rohani disolehkeun. Coba lamun teu kitu para wargi nu bakal lahir di lingkungan keluarga urang sakumaha nu digambarkeun dina surat Maryam ayat 59 fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us shalah wattaba'us syahawah fasawfa yalqawna ghayya. Bakal datang di tengah maraneh hiji generasi, hiji keturunan anu cek Allah cul kana salat. Naon gawe? Nutur-nutur syahwat hawa nafsu. Maka generasi model kitu cek Allah bakal tinemu papanggih jeung kabinasaan. Nah geuning ngan salat nu disebut margi salat mah para wargi barometer atuh. Pami jalmi tarantos ngantunkeun salat ukuranana memang di dinya dina salat para wargi. Kapungkur Sayyidina Umar waktu jadi khalifah kan ngangkat gubernur di beberapa kota dikintunan serat. Isi suratnya teh naon pesan Khalifah Umar ya. Inna ahamma umurikum indi as-shalah. Tugas marane selaku gubernur nu paling penting di mata Umar salat. Gitu.
Man hafidhaha faqad hafidha dinahu. Saha gubernur nu ngaraksa miara ngalaksanakeun salat dengan baik, maka urusan sejen ge bakal dilaksanakan dengan baik. Tapi wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adya'. Lamun kana salat wae geus momorekeun, kumakarap cuek komo para wargi geus ninggalkeun mah. Cek Umar komo urusan sejen mah. Lamun presiden urangnya nginstruksikeun ka gubernur minimal nu muslim geus siga kitu, hebat atuh. Buka di urang pejabat sok sarolat kitu. Pirakunya minimal setahun sekali man, atau 2 kali gitu, Idul Fitri jeung Idul Adha. Tapi ketang dari urang mah aya kepercayaan para wargi naon cenah. Lamun jelema geus sumping sampai ke tingkatan wali mah teu salat kitu duraka. Wah, cimbuling maos dina kitab tasawuf aya pernyataan ki wa inna hadhil ahkamu syar'iyyatu innama yuhkamu biha 'alal aghbiya wal 'ammah wa amma ahlul khusus wal auliya fala yahtajuna ila tilkan nusus. Nu disebut ahkamu syar'i, hukum-hukum syar'i itu aya 5, wajib, sunat, haram, makruh, mubah. Eta tadi disebutna ahkamu syar'i, hukum-hukum syar'i. Cek ahli tasawuf mah anu ayeuna loba geuning pengajian tasawuf di Bandung di Jakarta mah. Tapi tasawufna araraneh ayeuna mah. Ai tasawuf mah biasana ge meninggalkan dunia para wargi. Nyararepi kitu hirup miskin, hirup sangsara. Gitu. Lain para eksekutif ayeuna mah jeung selebritis mah tasawufna teh unggal poe Ahad hungkul ka puncak, salat maghrib berjamaah, terus sholawatan sampai ka maghrib, terus gitu dikir mangrebu-rebu nepi ka jam 10, terus makan yang enak-enak gitu. Padahal disebut supi mah biasa nama cul, makanan-makanan nu enak terus dijarauhan. Tasawuf ayeuna mah campuran. Malah penceramahna profesor doktor, pembawa acara Marisa Haq, wah binatang film. Berarti, nah cek ahli tasawuf mah hukum syar'i itu nu disebut wajib, sunat, haram, makruh, mubah itu hanya berlaku untuk masyarakat awam, model urang gitu. Wa amma ahlul khusus, orang yang sudah sampai ke tingkatan khusus, ini supaya dina Quran, ulama khos, tapi sudah sampai ke tingkatan khusus meureun. Wal aulia dan para wali, para bapak ge wali ieu teh, wali murid. Aya nu wali kukun nih, obat gosok. Ieu mah sanes wali dalam pengertian tasawuf. Fala yahtajuna ila tilkan nusus, yang namanya wali itu tidak terkena nas-nas yang tadi, terkena wajib, terkena sunat, terkena haram. Jadi lamun aya orang sudah sampai tahapan wali henteu salat eta mah bukan dosa cenah, tapi itu mah karomah. Ini lamun nyukut duit miliaran ge nu batur teu kaasup dosa sabab eta mah bukan da teu kakeuna ku haram teh. Jadi karomah dewe kan itu nate. Nu ka mana tah ajaran model kitu teh dina Islam mah waktu Nabi Muhammad nyarios ka Siti Fatimah, lau anna Fatimah binta Muhammad syarakat laqata'a Muhammadun yadaha. Lamun Fatimah anak Muhammad maling pasti ku Muhammad ditek-tek leungeunna. Padahal Siti Fatimah teh lamun nurutkeun Al-Qur'an mah wali teh wali perempuan. Waliullah. Sebab disebut waliullah di surat Yunus mah alladzina amanu wa kanu yattaqun, orang mukmin yang bertakwa itu waliullah. Sebab wali itu aya dua deui, aya waliullah, aya waliu setan. Ilamun bapak-bapak disebut saderek pada wali, ulah kabungah. Itu wali naon kena. Nah wali Allah atau wali setan itu. Lamun tungtungna wali setan menjadi pengikut iblis. Dan wang sudi kanu tadi, lamun orang poho nyolehkeun anak, maka nu bakal lahir di lingkungan keluarga orang generasi seperti anu diterangkeun dina Al-Qur'an tadi, generasi anu cul salat, gawena nutur-nutur hawa nafsu. Ya gitu deh harta kekayaan para wargi. Cek Al-Qur'an surat Al-Kahfi tadi 46 dititipkeun dina kasolehan.
Ya panginten tiasa dalam bentuk sedekah, zakat, infak, wakaf. Ta eta teh kalebet al-baqiyatus sholihat anu dititipkeun dina kasolehan. Mali Rasulullah pan nyebat anu sebat rizki ge naon disebut rizki teh? Ma akalta fa afnaita wa ma labista fa ablaita wa ma tasaddaqta. Naon nu kumaha dihuapkeun nepi ka dipiceun, naon nu kumaha dipake nepi ka ruksak, jeung naon nu disodakohkeun. Nah anu disodakohkeun bet kalebet kana rizki sabab eta mah bakal kasamper deui jaga. Kalebet naon nu disebut dina surat Al-Kahfi tadi al-baqiyatus sholihat anu dititipkeun dina kasolehan. Ima panginten tadi oge sodakoh teh tiasa kanggo fakir miskin anu memang ayeuna teh aya di sakuriling bungking urang anu memang butuh bantosan sareng uluran tangan, terutama ayeuna teh panginten seueur yatim di akibat konflik Islam sareng Kristen di Maluku, terus akibat tragedi kemanusiaan di Aceh para warga. Kamari wae sim kuring ge nampi informasi ti timur di Kintun 35 barangkali yatim mungkul lantaran ibu rama atos di Maluku oge sana. Ayeuna teh kapaksa disebar ke pesantren-pesantren dititipkeun. Jadi kitu mah ka bumi-bumi rada susah di teh nampakna teh. Alasanana teh sami seragam lah cenah boro-boro ngukut anak batur anak sorangan ge riweuh gitu. Padahal ngurus anak yatim teh sadayana ge parantos pada apal kapan ieu teh pahala teh nya. Saur Kanjeng Nabi ge ana waqafil yatim fil jannah hakadha kula jeung ngurus budak yatim tah di surgana ge siga curug jeung jajangkung deukeut. Malah dina hadis riwayat At-Tabrani Rasulullah nyatakeun ana awwalu man yuftahu babul jannah. Kula engke dina poe kiamat ku Allah bakal dibukakeun pangheulana pintu surga. Fa idza mar'atun tabadiruni. Nah tuh ari Rasulullah bade lebet ka surga teregdeug teh aya ibu-ibu rek miheulaan ka kami. Ku Rasulullah ditahan ditaros. Malaki waman anti ke Bu. Ibu teh saha ieu teh? Jeung naon jasa ibu? Abdi ti Cinungku. Ya mudah-mudahan we atuh. Ka surga mah. Ari kasayan ibu naon? Malaki. Pokna teh inni qa'attu ala aitamali. Abdi teh Rasulullah waktu senuju hirup di dunia kapungkur biasa ngurusanan budak-budak yatim. Berarti ieu hadis masihan beja ka urang yen ngurus budak yatim mah abus ka surga ana teh meh rek mayunan Rasulullah. Dan kulantaran Rasulullah parantos dicalonkan manusia pertama masuk surga, pengker. Asup ka surga para wargi boro-boro tukangan Rasulullah sim kuring membesing pang paneurina ge ridho daripada tinggal kana neraka mah. Kamu ieu pengkeran Rasul. Tapi edas eta kunaon berat ngurus budak yatim lantaran memang pahala ge surga nu matak gogodaana ge seueur. Keur yatim, keur miskin, keur fakir kalebet panginten nu urang sadaya disodakohkeun kangge pembangunan sarana ibadah sapertos masjid, madrasah, pasantren. Insyaallah kamu keur masjid mah Rasulullah maparinan jaminan mambana masjidan. Malah dina Musnad Ahmad make emoh walau kama khosiqattatin li baidiha banallahu lahu baitan mislahu fil jannah. Sahaja manu ngabangun masjid dengan ikhlas sok sanajan dengan ukur sagede sayang manuk keur ngenauna engke ku Allah bakal dipanggieunkeun tempat imah di surga sagede masjid nu dibangun di alam dunia. Tangtos wae sanes berarti engke di surga parantul bangunan-bangunan siga masjid. Engke masjid can anggeus aya deh. Atawa tajuk rayawan.
Tapi ieu mah nawiskeun kumaha ageungna pahala ngabangun ngiring rumojo, ngabangun masjid ima ku urang, ku sorangan, ku sekeluarga atanapi gotong royong. Nyantang tos wae panginten para wargi. Nu penting saneskeun ukur sae bangunanana tapi oge aktivitasna, kegiatanana, pemakmuran. Margi makmur teh aya dua, aya makmur bangunanana seperti isyarat Nabi masajiduhum amirah, ari masjidna mah aralus galede bal kharabun minal huda cek Rasulullah, tetapi jauh tina hidayah. Aya agreng tiseun eueuh nu ngeusian, aya rame ku bid'ah gitu. Ah kabur we tina hidayah sami para wargi. Yang ayeuna mah ditinggal-tinggal teh memang masjid teh ari bangunan fisikna mah di mana-mana ge alhamdulillah panginten ieu teh seiring sareng kesadaran umat kitunya. Karena agama oge seiring perkembangan ekonomi da bareta mah masjid butut lantaran imahna ge barotot gitu. Ekonomina raripuh. Di ayeuna mah bumi saraya mengikuti masjid ge alhamdulillah saraya sok sanaos sawarehna mah eta teh hasil gerakan sairiyah. Sair teh di sisi jalan. Allah Robi. Dan eta hanya karena teh pemakmuranana mah. Terutama berjamaah, penginten sholat berjamaah. Ditinggal dari duhur jeung asar nu sholat di masjid dengan muadzin we wungkul. Ditanya teh ka mana ieu teh jamaahna? Alasanna teh panginten cenah di padamelan keneh. Maghrib sok rada rempeg teh. Isya mulai saat. Subuh mulai saat garing. Nya masjid teh ditingali teh sakitu caang herang agreng ge. Salat subuh mah seragam sigana ieu di mana-mana rata-rata 2 jajar. Sajajar imam, sajajar makmum, duaan. Malah sakabeung mah borongan nu adan manehna nu qomat, manehna imamna, manehna makmumna we beliau. Tadi parantos ka kuping aya pendidikan marurang kali. Sae teh kanggo naon? Kanggo nu ngeusian ke masjid. Diwawuhkeun karena Islam ti bubudak. Sebab aya ungkapan tak kenal maka tak sayang. Pajauh wuwuh teu wawuh paanggang tambah teu terang moal cinta mun teu loma moal bogoh mun teu wanoh moal deudeuh mun teu deukeut. Da timbulna ka cinta teh kuwawuh cek pepatah Jawa ge geuning cenah witing tresno jalaran soko kulino. Timbulna ka cinta teh kuwawuh sami we kana Islam ge gitu budak urang diwawuhkeun engke tos wawuh timbul ka cinta tos aya ka cinta aya pengorbanan. Pan aya pemuda bogoh ka hiji istri ge bakat tingku bogoh ngirim surat ke kana duit teh pan kana amplop teh diasupan duit atuh bari meunang nginjem sakapeung 100.000 ge hatur lumayan kangge meser sirop. Beli siropnya 100.000-an atuh. Sirop 100.000-an mah bisa dipakai ngojay. Tapi nah hari geus jadi pamajikan mere balanya teh nyai tah 4.000 4 poin.